Eh Gi, kenal mana cicing di dieu? Ogi, tangkurak sih teh tengah denge di gero teh. Hayu, ulin mana teh? Ulin kemana mang? Lah, kemana ya tuh bertanya ting teh kos polisi. Kurang ulin, hayu mok cau ke kebun Mang Ipin. Nyarekan moal mang. Moal tuh disitelin maling ieu mentang tuh beja. Nya maling mang eta teh mang ngaranna teh mang. Lah, padulieun penting seubeung aing. Ayo tuh mang. Tah, Gi ieu Gi kebonna teh Gi. Lain kebon Wa Ipi dah tuh. Ieu mah kebon Wa Imi. Apalnya maneh Wa Imi? Wa maneh lain. Lain, wa nu batur. Geus ayeuna mah tong loba tanya lah. Ieu urang ngala. Kumaha? Kaluhur? Lain ka jurang? Yeuh tuh kaluhur sia teh. Nyai ka jurang. Heuh atuh geus urang tungan di handap mang. Heueuh lah. Maneh aing. Duh. Aduh Gi. Tingali Gi. Aing bogana Gi tangkurak sia teh. Oh ya sia karena naon sia? Maling rambutan ya. Tah mang, si Ogi mang lain maling mang urang menta teh bebeja.